datang we langsung tah ka jalan reka ngampra barudak. Hai geri ke jalur Padalarang sugan mah ieu teh arum jeram versi datar versi halodo maksud teh. Wah ieu mah jalan geus mah tapi omongeun ieu palebah anu sakirana caina teh minangkana mah geus halodo cenah halodoannya. Terus arus lalu lintas di dia begitu sangat padat sekali. Eureun motor kieu wayahna kudu ngelehan heula nyata supaya aman terkendali. Terus belah mana tuh saat mang cenah hayang ningali anu sakirana lebih parah lagi. Tah ieu masih kene rada normal di dia mah. Ieu teh ke belah mana cenah eta anu aya rel kereta api tah, rel kereta cepat nih. Nah itu anu terusan ka ditu namanya eta ka jalur kantor kecamatan Ngamprah lah asupna. Nah, hobi mancing cenah sarmang atuh da urang mah. Ka dia aja yang hobi mancing mah. Nanti kalian tinggal mancing di sini ya.